waktu buka puasa telah tiba. Allah nu adan can nyampe karena akbar cau geus beak opat. Tanggal hiji puasa kategori puasa dendam, cau disikat kolak digabres kejo dihantem, giliran beteung eungap sing goreang taraweh kamerkaan ngap coba imam taraweh na gancang da eta nu kapake. Sorry di Cikampek imam lambat teu kapake. Teuing jelema ayeuna aneh, balik muludan balik rajaban hasilna gitu-gitu baik, diajak sholat tumaninah teu beuki jelema ayeuna. Hayang anu gugurubugan itu para rubu imam edan laku atuh metik jadi imam teu laku nyaho metik tanpa gigi aki-aki ngimaman teu kapake eta aki-aki. Allahu akbar. Ieu jajaran kahiji geus heuai, jajaran kadua geus nyangeyeng kana tembok ieu. Nu katilu budak ngora diburi eta geus sing celetuk bah ngetem ieu mah ngetem euy. Teu kapake ta aki-aki ngimaman tarawih. Karek sarokaat geus digotong ku budak ngora. Selapkeunna bedug. Teu aki-aki goblok yang diperkosa ieu. Diganti imamna kudu ngora. Weh, menang bayaran imamna ge. Sewa imam sewa. Di mana? Di Itali. Jauh. Imamna ge di Itali, imam taraweh. Ustadz Valentino Rossi. Tukang balap eta. Bilalna Ustadz Max Marquez. Di Spanyol eta. Jadi imam jeung Bilal area danduanana eta. Atau Bilal gegerbegan maca sholawat doang ngepung bangsat bae. Wallahu sayyidina Muhammad, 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 Aisyana naona. Batur mataraweh, sallu alaih. Dicek malaikat di jelema sholawat apa ngepung bangsat. Pan imam ngadenge kitu asa dirojok jubur eta imam. Imam ngagurubug teu puguh. Langsung gaspol. Gas dicicak. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sing gurebeg amin eta. Ceuk malaikat anu taraweh darah tinggi kabeh ya. Arek kumaha diijabahna eta Fatihah. Nu amin ngambek. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun antum ta'buduna ma'budu wa la ana a'budu ma ta'budun antum ta'buduna ma'bud lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nini teu milu nangtung deui. Cek babaturan nama sarokat deui nangtung deui lah ngetem bae sieun nyung bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun lahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. At-tahiyyat. Imam ngos-ngosan. Cek malaikat lebok. Atuh ulah makmum imam nu dihareup capek kikituan. Bener teu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad. Allahu akbar. Aisyah rek kamarana. Tapi aneh, taraweh imam nu kitu nu laku. Bener. Ngan resikona berat. Bubar taraweh aki-aki 15 ararutah. Nu 5 mah nilep beheungna teh aki-aki. Nyungsem tina ruku kana sujud ngudak-gudak imam eta. Balik taraweh digarotong aki-aki.
Ditanya di jalan, bah balik taraweh digotong, mabok taraweh. Oh taraweh mabok bah, ya iyalah imam nang ngoplos. Eta memeh ngimaman eta ustad merenang nginum kerating deng heula, kerating deng dioplos jeung tai kebo eta gitu. Astagfirullahaladzim. Cek atuh euy ti mulut ka mulut, ti rajab ka rajab, kirang bara hasil ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun aya ketenangan dina Allahu akbar, nikmatkeun takbirna. Ieu mah gerabah guru wah aku. Ai di dieu kumaha taraweh nu gancang apa nu kendor nu laku? Nu gancang. Oh ti dia mimiti nanya. Mudah-mudahan memang karasa loba kesalahan kekurangan ibadah orang di bulan Ramadan kamari, mudah-mudahan dihampura ku Allah. Anu alusna jadi amal soleh tabungan sampereun di poe kiamah. Urang sing dipanggihkeun di jeung Ramadan tahun hareup. Amin. Jadi jasmani kudu dieusian, rohani oge kudu dieusian. Ayeuna Kang Adis, alhamdulillah nyuguhan rohani, para rohani ku nasihat agama, ku istighosah, ku ngaji Quran, pan eta jadi makanan rohani. Alhamdulillah dina acara naon ditasep syukuran kana nikmatna Allah nu dikaitkeun jeung walimatul khitan. Punten, ieu kampung naon namina teh? Cilayang Guha. Di Cilayang Guha ayeuna kedidatangan ieu teh. Kedidatangan naon asep ribuan malaikat rahmat halaladir. Di kampung ieu khususna di tempat ieu, di majelis talim ieu, da ieu teh lapang ieu teh jalan asal nangan sementara ayeuna jadi majelis ieu teh. Majelis Al-Adis. Jeung majelis taklim Al-Warni. Sabab nu bogana Mang Adis jeung Cewarni. Ya majelis talim isu kan mah jadi tempat ulin deh jadi dia jalan deh. Sementara ayeuna jadi majelis talim Al-Adis jeung Al-Warni. Insyaallah sing jadi saksi. Di mana-mana di tempat dibacakeun ayat Quran, dibacakeun shalawat ka Kangjeng Nabi, dibacakeun zikir kalimat-kalimat ngagungkeun Allah jeung Rasulullah, maka kontan Allah ngutus ribuan malaikat rahmat hadir ka eta tempat. Rek naon eta malaikat rahmat nurunkeun kariduan Allah. Pikeun saha? Pikeun jelema nu nyadiakeun tempatna, nu ngabiayaanana, nu hajat intina mah khususna di jang jalema-jalema nu hadir di eta tempat, maka balik ti dieu urang bakal ngagembol rahmat sareng kariduan Allah. Alhamdulillah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, kaitanana jeung walimatul khitan bener. Sabab ieu Ramadan, rezeki Ramadan geus disundatan. Di acara syukuran anak ku pangajian. Cocok cek barudak santri. Sabab undangan nu disebarkeun ku nu hajat dina surat-surat undangan sok ngajeblak aya pamenta nu hajat teh. Pamenta naon? Dengan memohon rahmat dan ridho Allah, kami akan melaksanakan syukuran walimatul khitan putra kami. Dina undangan ngajeblak nu hajat hayang menang rahmat, hayang menang ridho Allah. Baik di handapna teh surat undangan ngajeblak acara pengajian cocok. Sabab ku aya maca Quran, maca zikir, istighosah, maca sholawat, eta teh ngondang malaikat rahmat hadir. Berarti diijabah ku Allah kahayangna nu hajat, hajatna hayang menang rahmat ridho Allah, dieupanan ku pangajian. Ieu cocok. Cek barudak santri asup karena kalimat muafaqat bil muqtadal hal, pas nurup cupu jeung kaayaan. Kan kadang-kadang sok aya nu salah kaprah jelema. Hajat nyunatan anak nyetak undangan disebar ke mana-mana, dina undangan ngajeblak make aya pamenta dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Kami akan melaksanakan syukuran walimatul khitan, walimatul nikah, ai dihanapna hiburan. Blang blang blang. Tublak tung ting tung tung. Datang moal malaikat rahmat. Jawab. Hadir moal malaikat rahmat. Moal datang. Malam kahiji, malam kedua, hiburan kedua.
2 poe aing ngapalkeun eta. Hadir moal malaikat rahmat. Tapi ketika dina acara qiraat dibaca Al-Quran, sholawat dibaca, kufara kiai istighosa dibaca, hadirlah didinya para malaikat rahmat nu diutus ku Allah pikeun nurunkeun rahmat jeung karidoanana. Ieu panu bagus, alhamdulillah. Dan dia kalubaran dia budak nu disunatan jadi budak anu soleh sabab dieusi ku pangajian. Alhamdulillah. Hitan teh asep ibadahnya atuh ibadah da perintah Allah. Ngan cek kategori ibadah cek barudak santri di kampung Cilayang, cek barudak santri di kampung Cilayang ibadah kabagi 3 kategori. Hiji aya ibadah dibarengan ku capek, 2 aya ibadah dibarengan ku nikmat, 3 aya ibadah dibarengan ku nyeri. Hiji ibadah dibarengan ku capek naon asep, haji umroh capek eta kategorina. Capek kitu asep haji umroh capek sabab ibadah fisik. Tawaf ngulilingan Ka'bah capek, aya nu tawaf teh 2 jam, aya nu 1 jam setengah. Encan yang heurepan sa'i Safa Marwah teh 400 meter, bulak-balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih eta leumpang. Sa'i capek sabab fisik. Teu saeutik nu maot keur tawaf sabab ieu teu kuat fisik kaseret ngabangkieung rag-rag katincak kaleyak teu katulungan aya nu kitu kajadian nepi ka maotna sabab ieu teu kuat fisik. Maaf matak pantes rek nganterkeun ka Mekah mah sedihna mirip doang rek nganterkeun mayit. Sok geura tafakuran nu rek ka Mekah make baju bodas-bodas mayit, bodas kain kafan bener gak? Nu rek ka Mekah di daratangan nu maot didatangan dilayan bener. Nu rek ka Mekah diceungceurikan ditangisi, nu rek ka Mekah mayit diceungceurikan bener teh. Nu rek ka Mekah dialanteurkeun nu maot heueuh da teu indit sorangan. Nu rek ka Mekah naik pesawat nu maot keranda da eta pesawat pribadina, keranda Airlines nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar. Nu nganterkeun mayit milu naik keranda heuh dasar yeuneun. Pan kula sering ngajelaskeun kendaraan paling serap di dunia cuma 1, apa? Keranda. Serem kitu keranda, serem. Buktina naon? Bukti nu kahiji nu hirup teu hayang naik. Ulah jaro, ulah lurah, ulah RT, kiai ge sieun. Teu percaya coba-coba isukan. Aya ustad liwat gotong asupkeun paksa. Moal teu ajur tak keranda dileyak ku ustad. Sieun ustad oge. Nu kadua keranda serem, bukti nu kadua nu pernah naik keranda can pernah gagal, paeh wae. Ulah coba-coba naik. Nu katilu keranda serem, nu pernah naik keranda teu kabejakeun balik deui ka imahna. Sabab turun tina keranda langsung asup kana liang naon. Sadar geura hirup teh euy. Inget-inget kana liang atuh sia teh. Da urang mah hirup teu jauh ti liang. Ongkoh salah tapi bener gitu. Hirup urang mah teu jauh ti eta liang di liang deui. Guys, teu jauh ti liang. Sabab buktina dina awak urang mah loba. Pantes urang mah ka mana-mana mamawa. Nu dohirna awak urang aya salapan liang, teu percaya urang hitung. 2 liang mata, 2 liang ceuli jadi 4, 2 liang irung jadi 6, hiji liang bibir, liang mulut jadi 7, nu ka-8 jeung ka-8 tidak berani menampakkan diri. Jadi dina awak urang mah loba liang, makana hirup urang jauh teu jauh ti hakikat Allah nu ngahirupkeun ka dunya urang teh nyata Allah, tapi syariatna urang bijil tina. Bahkan loba jelema hirupna di dunia gudag-gudag harta jabatan, syariatna eta teh ngabelaan
Astagfirullahaladzim, bebeakan. Bahkan bapak-bapak balik ngaji ti dieu engke peuting di imahna rek neangan heueuh liang panto imah piraku salaki sia tengah peuting naik kenteng rek nanaonan. Ajroil datang ngajemput urang maot ngarana atuh urang asup deui kana. Jadi kesimpulanana dari liang untuk liang menuju karena sekali liang tetap hidup. Guys, deklarasi urang musyawarah kenaina urang jeung partai anyar partai liang teu haliwu nyolokna eta mah geus aya liangan tinggal cos we geus. para liang para hadirin hadirat rahimakumullah. Cicing jadi haji umroh teh capek resikona nyawa ongkosna mahal tapi aneh nanaon eueuh nu kapok balik di Mekah yang ka ditu deui sok tanyakeun geus ka Mekah pasti hayang ka dari itu deui karak ningali Masjidil Haram na geus ngadadak poho kana ongkos 30 juta ku nikmatna ningali Masjidil Haram. Bakat teh seeutik bapak-bapak calon haji calon umroh begitu nyampe ke Mekah dijajarkeun di halaman Masjidil Haram mararewek bae nararangis sakitu teh can asup ka jero masjid di jero masjid aya Ka'bah karak deuleu di luarna ge geus wah mararewek aing sering ngabimbing gigireun aki-aki jamaah disangka ku aing wiridan deuleu teu geuning mewek kunaon bah dosa aing ge loba dosa mah iya naon Masjid Haram namana ieu hareupeun disangka hotel udah kakarak ieu haram teh ieu mungkin ngagoak Ka'bahna di mana di jero aya keneh atuh aya sanorek ngakut loba tatanya geus asup ka masjid urang salat di jero ame bisa neuleuh heula Ka'bah ayo kaburu adzan di maghrib sunat talbiyah ayo tuturkeun labbaik Allahumma labbaik begitu asup ka masjid der adzan Allahu Akbar Allahu Akbar kaleuweung adzan sing gerebek jelema lalumpatan ka jero masjid sieun tinggaleun berjamaah rasa nu adzan di Masjidil Haram make semprani jelema kasedot beda jeung di Cikampek di Karawang jelema ngadenge adzan mararental di dia pokoknya dia mimitina ih sing gerebek lumpat ka masjid sieun tinggaleun berjamaah dar qomat Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salat Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Bilal imam mulai ngagoak di payun wa tatilu sufufakum, luruskan saf, diluruskan. Allahu akbar. Bilal milu ngagoak Allahu akbar. Dengan dadak poho eta kana ongkos. Aya naon? Aya qiraat, aya seni. Pantas dina Islam aya seni, agama tanpa seni sepi.
sok adan lamun teu pake seni genah teu adan lurus bae jawara kerak insaf can dilatih can naon geus gogoakan subuh adan Allahu Akbar Allahu Akbar subuh-subuh anu adan doang gitu jelema hararudak ngepung masjid hayya ala sholah masya Allah atuh jelema ka masjid lain mau samping mau golok kabeh gara-gara ta jawara adan teu make seni make seni mah geunah Allahu Akbar Allahu Akbar Palembang ayo di nukiu Allahu Akbar Allahu Akbar Cikande Cikande aing keur ngaliwat ayo di nukiu Allahu Akbar Allahu Akbar Cilayang pamajikan molototan berarti besok adan subuh gitu salakina itu atuh ari eueuh santri teh kitu tah di lemur eueuh pasantren maaf ai subuh teh asa ngadengekeun festival aki-aki nu ngahudangkeun lemur belah ditu astagfirullah nu molor mungkin mebes wae sekali-kali budak ngora tara rampil lain ulah ku aki-aki karunya geus kolot teh geus maka capean katiisan sok bengek eungap karunya mejeuna regenerasi disiapkeun ti ayeuna makana maaf kula mah teu hariwang teu sieun pejabat eureun mah gampang neangan gantina lurah eureun loba gantina bupati eureun loba gantina Pak Jokowi can eureun geus loba nu hayang jadi presiden bener teu komo artis mah jutaan calonna ngabring tapi calon imam calon khatib calon muadzin calon ulama susah nyiaranana buktina naon percetakan calon ulama calon kiai nu ngaranna pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna bahkan loba budak geus gengsi asup ka pasantren indung bapana ge ngadukung geus sia ulama santren jang naon sia masantren sia mah masantren moal boga ijazah lamun teu boga ijazah sia moal bisa digawe lamun teu boga gawe sia moal boga duit lamun teu boga duit sia moal bisa nyatu mun aya kolot ngomong kitu istighfar sia buru-buru berarti geus ngahinakeun kana ilmu pasantren dengekeun santri beli sia ieu loba santri sing istiqomah sok sanajan urang jadi santri ayeuna dipandang sebelah mata dihina diledek tapi lamun urang istiqomah ti ayeuna yakin dina hiji waktu urang nu bakal dibutuhkeun dia di Indonesia amin ya Allah ya Rabbal ayeuna mah moal karasa engke karasana sok dina hiji waktu di Indonesia tinggal jelema bara rodong mulai nyesel tina kabodohanana hayang salat teu nyaho ilmuna hayang wudu teu nyaho ilmuna hayang ngaji Quran teu nyaho ilmuna datang ka ulama sepuh geus teu araraya kiai sepuh geus teu araraya rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke pasti ka santri-santri nu ayeuna nu engke bakal jadi ulama-ulama Allah amin amin subhanul yaum rijalul ghad lamun rek dihartikeun ieu kalimat santri-santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang sing dikabul anak urang nu mara santren sing ngarasil ilmu anu manfaat amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal balik deui jadi haji umroh mah ibadah capek aya deui kategori ibadah nu kadua cek budak santri di Cilayang naon ibadah dibarengan ku nikmat naon ibadah dibarengan ku nikmat nikah nikmat gitu Asep nikah nikmat cocok jeung kalimatna nikah N-I-K-A-H N-na nikmat I-na istuning K-na karasa A-na aduh H-na haneut atuh rek kumaha teu nikmat jadi penganten jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli kedong-dong paling enak penganten baru masuk kamar pengen digendong
nangis beta pengantin bikang na tengah peuting digandong di kamar ka dapur ke lalaki gandong kumaha pengantin lalaki bungkus langsung ai pengantinan manikmat bae sok ibu nunggu karolot kieu hayo tengah peuting ceurik sia udangkeun salaki ka yang digandong ka dapur digandong mal ku salaki di kamar ge dibebeutkeun. Jalan-jalan ke kota baru, jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru masuk kamar silih ciwitan dicubit nepi ka boleh ketihan teu pengantin lalaki henteu ngambek keur pengantinan mah teu karasa nyeri malah malik cadel manja pengantin lalaki na meta ciwit deui ubit agi di mana-mana pengantinan mah sok ngaradak marondokan letah pengantin lalaki ke warung balik telat cek pengantin pamai awewe nah kemana anak-anak ayati da bahasa Arab lain meni anak ayati maksudnya mah kemana wae sih pengantin lalaki na ngajawab bari cadel etel oko meser rokok meni etel oko cek pengantin lalaki na awan ti maksudnya mah naon sih manten awewe na ngaguak bari cadel deui manja ieu entan adeun entit ieu panganten lalaki pusing bahasa planet mana yang teu ngarti asa ngomong naon eta sia entan adeun entit ieu bujal ateul saeutik ateul bujal meni bebejah yang digaro sok sia ibu anu geus kolot sia hayo hudangkeun salaki tengah peuting kak hudang salaki hudang naon sia ngaganggu ai ateul bujal garo digaro mal ku salaki digaro ngan ngagarona tina beungeut garo ka sia jang panganten mah nikmat ya ibadah nikmat nepi ka aya laguna khusus jang panganten disinir kuno qasidah geuning ayana qasidah Dunghai senangnya penganten baru tadi titah ge hidang sia duduk bersanding bersendang gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari dunghai senangnya menjadi pengantin baru ayeuna qasidah aya baheula malen qasidah lain inget kula keur leutik zaman leutik baheula nu maena ibu-ibu alat tegalolede baru leud naon baheula mah kitimpring dina kolege jadul eueuh variasi baheula kitu we ti mimiti nepi ka anggeus pak brung brung pak brung kitu we ti mimiti lagu teu jauh tiadana yadana dan pak brung keur leutik sok lalajo baheula nu nyanyina teh bi ieu toh biaya si Acih binunung si Titin saya si Rodia kecerek nanti si Rodia si empat di kabarare kokodna udah kecerek na besi geus si adana teh Hamawi geuning laguna teh Hamawi ya mis baheula sok tanyakeun kana kolot mah eta ngadenge lagu eta baheula ya kadal haram cenah atuh heuh kadal mah haram tolol komodai orai kadut atuh baheula sok areureuy budak kitimpling pak brung kitu leungit teh kitimpling datang weh rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasik nasidaria mulai dilombakeun geuning harita aya non ngaranna teh festival kasidah cak jering ding variasi baheula pukulan cak jering ding dua poe aing latihan eta tapi ka muncrat aing nakol
leungit rebana datang cerawis. Oh emak gini geus kolot jadi mah mak rawis alat baru laleuti ayeuna kol sadaek-daek meuni kadenge ka mana-mana eueuh opak kadengena teh eueuh opak aya gemblong eueuh opak aya gemblong eueuh opak emping cucur kadengena kain latihan barudak marawis arek kumaha teu nikmat jadi panganten makana nikah kategori ibadah dibarengan ku nikmat nu tadina haram ngendong di imah bikang jadi halal sanggeusna akad nikah walina aya saksina aya penghuluna aya terus ijab qabul serah terima dina pernikahan ijab qabul ditanda tangan surat-surat kepemilikan resmi eta surat ditanda tangan hareupeun wali hareupeun saksi hareupeun penghulu berarti sah eta budak lalaki ngendong di imah bikang sabab geus dihalalkeun. Naon suratna SIM, STNK, BPKB. Naon SIM, surat izin menginap. Lamun eta lalaki ngendong di imah bikang moal ditilang ku ronda. Nu kadua STNK, surat tanda nurunkeun kolor aya dinya kumplit. Nu katilu BPKB. Naon BPKB? Bukti pemilikan kendaraan brewok.